tepang dangin serang acara watu kudung MTM Bang Beberahmana. Mang Jaya separa kawaca badin raskir hanca dangin katulia carios nyambul judulnya nyeta Duriat Kebawa Ajal. Kudungin para mitra sadaya karangan Koswara ayuna ngecek bagian ke 20 genep. Caturkeun dina hiji puting kabeneran harita malam Jumaah. Di jero imah Bahdira nu aya anu emeh wungkul. Lantaran kabeneran Bahdira mah eueuh di imah. Kabagian ngarona tadi bada Isa initna. Pada nyamper ku tatangga-tatanggana. Demi anu emeh anehna najan kaayaan geus tabuh 12 puting hatena ngarasa tunduh. Teu ngarasa tunduh hatena. Henteu ngarasa henteu aya para mitra hayang rasa hayang sare. Muka kalana leos dan jerit dulu. Muka sababnya anu eleh tulung-tulung ngakulang sorangan di tengah ima. Dina kaayaan kerdiuk sorangan bari ngumar lamunan, kajadian-kajadian nugus lawas kasorang sok naremongan. Ngagalu pikiranan. Kasawangku abu eleh basan yanti ulin ka imana. Apalan ni oguan pisan bari jeli bener-bener ni kolot kamanehna. Teka rasa cipalanya betul rucud asana langsa. Ariras inget kana nasib daning yanti. Neneng, cekir entes hati amu eme. Bari bilang kolak-kolak makana ngalangkang gedeg pangadeg Yanti almarhum. Nah, adik itu neneng bertega ka diri kurang, neneng bertuas ikhlas kana raga. Jadi kamaut anong kene. Ayo masuk lagi te ayak duka kamana neneng. Amu te bingung, amu te terang. Nahan alasan anak pangasukna te ayak. Keterangnya kamana nuri jug-jugna kusukna. Neneng. Bagia salira singtu manina ayah di alam kubur nenek. Perkipu golombrang berani terhadap dapur ayah sorang magolombrang. Siga piring murag atau wadi ada jilu teko. Curing hak ngerasa luas ambu eme sebelah katena nyeblak. Tapi neger-neger maneh ingat tangana buah ucing atau wadurit ngeganggu kena erat wadah piring. Jum nantung leos ambu eme asup ke dapur. Tapi barang red kena erat wadah piring tetela ewe murag hiji ge piring tek. Malahan rapi we ayak di tempatnya. Kena janteng salilalila abu emeh di dapur panona terus nyapu kasakuliling eta tempat. Dengan sugan ayak, apiring alurag atawa teko hubahe tapi kabeh geu hal-hal di matak dirigaku. Lalu pantas bilang disangka ayak di murag bupi kadisadanga golombrang. Nanaun atau kadisadanga golombrang tehnya? Padahal si dik di dapur kada nyana, tapi anehna ada uang anu roba, uang murah. Kanan aja, si anu emeh ngegeran tas dua hatena. Kerkitu kebelik-gebelik di tengah imah sadaya melumpang.
Kadenya jentre ulumpal dina palupuh telah imah mula geblik. Aru eleh wai di dapur cilina mirancun. Dengan hayang hidikun kanu ayah di tengah imah manehna teu bisa. Kahalangan kupanto duka dapur kabeneran kumanehna teu bisa ka dapur dan ditutupkun. Ulumpang di tengah imah masih kena kadenya geblik. Eces jentre nepuskin ka ayah putih ke jemplin. Aru eleh can ilkah di tempat melepunya. Karena mengecap ke kepala saran pok amu eneh tumanya. Saha eta? Bahaja melitari kelelungan atu jep. Lalu kadengi di telah imah te para mitra. Sara geblik suku te jempe, tapi uhune malah nao-nao. Amahna tate? Dus balik amahna ngarona te? Amu eneh tumanya hayangnya yakin ke. Tapi di uhune malah jenduka kumaha amu eneh makinya getar jejantungan. Hatena tin sara belak jeung kana punukna karasa. Aya nu nangkod karasa nu ngecep tiis. Astagfirullahalazim, aya nu ngomong cenah ieu teh. Aya mah ke ngarasa teuing. Mun asup ka tengah imah teh saha nya? Da pelaku lamun si Abah mah meureun malam, moal kitu bangsatna. Ah, tek maling naon marina ge adi aing mah teu boga naon-naon. Reos au eneh ka tengah imah pantau ngahalangan rohangan dapur jeung tengah imah kumaha disuruhkeun. Berai muka tului lempang alak ini tetela uwe sasaha. Padahal sidik tadi ayin lempang janela di teang kabeh jemeni. Baru ditulakan ti jero. Panto kaluarnya tepanto muka tepas di teang tetela mulut pagi ditulakan di. Kowoh urut anu mukaku. Rana saha aku tadi kadenge lelempangan di tengah imatanya. Hah? Ayo tu namun. Kebegian lumayan luas na amu emeh badan manehna ngareret kabilah wetan. Bereh didia ilinga gulera, warna berung terus disampurkeun gap dicopot. Mata gening eta berung teh di sapu tangan. Hah? Berung sapu tangan? Sapu tangan berung? Usahanya? Eh? Berung sabalitnya ada tulisan, tulisan disuram ku benang berung, bodang berang, bodas. Si ngurang baca. Ya, Yanti, hah? Jadi Yanti? Wah, sebut tangan neneng, ha? Tapi nah, jadi dia, sahamu bawana. Padahal dia, saya ingat aing, samanya aing ke dapur, lah, sebut tangan di dia, teh. Heran, aing. Hati amu eleh, piluku kaheran, bebandingan, ha? Cek amu emeh, bari diuk bina awak, bener. Bari diuk awak nak rasa semulung, seh. Rumahuh bari ngarane kana bilik kalayan sapu tangan biru anu aya tulisan Yanti kumaha terus dipikir. Bari dialak teh kawas teh hayang yakin kana eta sapu tangan atawa carece teh aya di lalindung. Kenapa mun teu mah di dieu aya kajadian anu matak teh ka harti ku pikir teh kawan ku apa? Matak heran matak kaget. Tapi bubuh make aya sapu tangan biru bari mata sapu tangan Yanti. Keur kitu trong-trong kongkol di gardu honda di sana dua kali. Anakin harita geus tabuh dua puting geus wanci janari. Geus tabuh, geus jadi sare. Geus sare geus subu. Kulah yang geura mangi jeung abahna hayang nyaritakeun kajadian ka alaman ku aing na puting ieu. Geuna teh bet parojo nya kieu ti sarebelah. Tapi bibi pikiran loba ka ingat loba ka ngan. Hidup kena jadi anak, di Sukma. Kena di mana aku hidup ke Sukma? Lain buru-buru gerak balik, mah ingat leka hidup, ujang. Amu eneh merobecok dan ngajeroh hatinya. Bumar lamunan, pikiran anak cucos lo baka ingat kadipu kadiyo. Untungnya amu eneh ngajentu sorangan di dini. Bari nyarane kana bilik yang lila-lila mah sakadan turun teh. Keburung datang. Kukitu nak goloyoh amu eneh asup ke kamar. Bari teu poho sapu tangan beureureung kumanehna di bawah. Sep di pundakna dapur bantal reureureung. Bejar waktu tadi mah hatena marudah loba kaingat pikiran wilayaban. Tapi ayeuna ari geus aya di imon mah teu beureureung rup sare. Tapi katibra kadenge sora kerekna geger-gegeran. Bahdira nu tugas ngarona dina malam Jumaah harita isuk keneh barang jeung barna sora bedeg subuh. Geus datang ka imahna. Rada heranin oge Bahdira lantaran biasana subuh-subuh. Alu eleh soknis dari, soknis ayah di dapur ngeruasin. Tapi naha dina subuh iya pemajikan anak can ketempo hudang. Diteang kapipirin dapur tetela di dapur poeken.
Saat katepas panto disuruh dikuri tetelah pandokin, tahun itu ditulakkan kena pijero ku amu eme. Trok, trok, panto dikaterokan di luar. Kadengi amu eme pijero kumana menengah direwe. Saha, subuh-subuh kesenyanya mah. Wih, kami, lakinya nih, gitu. Oh, abah dira beri bangun rada kuhu. Abah, ha? Kawas dia yang yakin amu eme kumanya pijero. Mana tu apa karena suara saya laki? Tunggu bukakan pantau nak beri nauge. Kami cancelah cumbu ya teh. Jatuhi ini kebulangan kiri. Tengkiris ongko jawab tunggu deh. Buru-buru pantau gak bukanya. Bahira gesti sabar hayam gira asup kajero ima. Ke atu sabar. Keblik-keblik kadinya suara lumpang ngegeblik di dekritan karena palmah pantau. Kulit rak tulak kemilaan berai pantau muka. Nah tu hari guap ke abu emeh ujung-ujung na guap tarik bari unur-unuran. Hah? Rek lawan siapa kan dia? Abu emeh majerit para mitra sadaya. Hari kate bari belit dari tungkup kedua lini. Katangan abu emeh bangun anusia nenakar nempo Bahdira dina mangsa harita anyar datang. Sakenapan Bahdira olohok bengong bari tinomong naon-naon. Palur mencerom tiga cip-cip ke abu emeh. Cirewet abu emeh majerewet bari tarik. Poparik pohara bari melur dua lengka asup ka jero ima. Halik sia nyingkir sia juling. Nyingkir sia. Sing jauh ai. Ulang agak muka amai sia. Nyingkir sia. Ulang agak dekat ka kami. Halik. Kunaon ieu. Kunaon bet momong ka mana karep. Dap tap tap tau eleh dicekel ku Bahdira tapi kakarage antal geus degebegeun ku amu eme. Nepi ka cekelan Bahdira leso. Amuna. Ya mah kami, salah gimana? Dira, kami teh dira, lain nyuri, lain siluman, cik atuh istighfar kalinya. Mana teh kabawa ku sakaba-kaba? Kunaon ieu teh bade kitu manehna teh? Heran aing mah deuh. Lain. Eta mah lain salaki aing geuleuh jeung ka ditu ini. Ulah ngadeukeutan ka aing si abadina ge. Teu sudi dideukeutan ku bangsa diri ku siluman. Berobat tamu emeh lumpat ka kamar, brig nyeutkeun. Hari tete para mitra ngebutkan awak ngaluhur kasur segeruk cilik bayang kanyirian. Bahdira lain-lain ngerasa heran jeung kaget. Menyaksian kaayaan abu emeh betnyan kanu lain-lain zamanetna. Gancang nyampirkeun ka jero kamar geuk beuk dina sisi ranjang. Bari geger yeumar babacaan nu dipalar supaya pamajikanna teu kateterusan sasa. Astagfirullahaladzim. Aku naon cenah manehna teh. Amuna abdi di kieu kunaon ieu teh? Kunaon ieu teh kunaon? Kituna teh bari ngisapan sirah anu emeh terus diparaecahan. Jejempe sabisa-bisa malah dicucuhan tarangna ku cai asap heran. Tapi ulah hasilna anu emeh aya rengecoman, malah aya lemah jeung pituluk sagala. Panon buburi lengan molotot ka Bahdira pangunung muka amak jeung kangewa. Eueuh babandingna. Untungna para mitra Bahdira jadi ngahuleng. Hai teteh para mitra sadaya. Nah ulang we pagaweana teh sakabeh tarekah kumanehna dikaluarkeun pikeun ngalingkeun kaayaan abu emeh. Beunya kitu hiji ge sarupa ge eueuh nu hasil. Abu emeh alerana dilieut ceurik mun teu kitu nyarekan laklak dasar ka Bahdira. Nyebut murid nyebut siluman malah hayang lantaran ketempuan abu emeh mun Bahdira teh taya bedana jeung juri. Nu mata kumanehna diusir bisina init singjal. Amuna, kami mah moal ijit, ilu. Pelajaran ieu mah kami. Jeung amu teh pamajikan kami, panonnya kami kudu ngantep amuna cicing sorangan di dieu. Meureun nu ditinggalkeun ku kami teh, amuna moal aya batur. Yeuh, keueuh meureunan digoreng-goreng ka kami teh pancen salah ti amuna ieu teh. Pokna Bahdira leuleuy bari nyekelan leungeun amu eme. Hatinya lain di dalam sana ke Bahdira nyaksian kaayaan abu emeh seperti muka saksi ayun. Uri gini cia, kami bertanya di baturan ku bangsa lelemut beri lagi. Mung di baturan ku juri baju kucing jarian masih ini. Bahdira disurungkan cengkang gubrag, Bahdira ngagubrag murah. Ya cengkang kahana. Aduh, Bahdira nepi kami harapkan ngerasakin kenyeri. Hari teteh pengomna karasami asa potong bujur asa pengetin asa dempak. Curu-curungan asa nonjawa tajam ika bakal kitu pabolah abu eme. Jeng aneh ku gede tanaga. Melatak parna akibatnya nuka rasa kumalih nana jami surung kuen tibangku ini-ini.
Tapi para mitra sadaya tanaga pohara tarikna, pohara bedakna. Ngaso heula para warga sadaya ngaso heula ngaso. Ras ambu emeh karena kejadian tadi penting.
pura-pura Kang Dira kuring teu niat rek nyiksa atawa nyilakakeun ka Kang Dira. Eta mah ukur heureuy. Buru-buru atuh Kang Dira datang, emeh yeuh Kang Dira hampura yeuh. Hayang Dira panggih jeung salakina. Tapi di gedagoan caring caring datang keneh bae nurunnya. Tetep manehna ngarasa heran. Ku aya na manggih saputangan beureum, saputangan bogana Neng Yanti jenata. Tetep ngarasa heran pedah dadak-dadakan kapanggih di imahna. Ras ieu bedeng aya ngagondrang di dapur terus aya ngantang di geblag-geblig di tengah imah. Kabeh kajadian nyeumeukeun rasa heran kaya hiljana keur amboe. Perlu dibadamikeun jeung Kang Dira rek dicaritakeun kabeh kajadian tadi peuting. Tep meunang kajadian aneh aing kitu gerentes katen. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun di dongan. Harita-harita para mitra sadaya. Parang manehna keur nyamhareupan hawu duhurung durahay. Kumaha mbah dina datang malah dina datang dibarengan ku Pak RT jeung pamajikan Pak RT. Bah Bahadira pon kitu Pak RT lain deui ngarasa heran nyaksian Bu Emeh. Keur aya di dapur leuwih-leuwih heran keur Bahadira lantaran Abu Emeh nyerengeh baritungan. Pasti mana ari abahna isuk keneh geus udar ieder. Ih, amuna na bener ieu amuna aya di dapur. Bahadira digesik ka gala kelas dicampati yakin kana tetepuanana. Nya atuh. Nya jurig. Jang RT geuning oge nya RT. Kalabat atuh lah. Tu saya ngariung di dapur, jadi dapur nage iya malamut. Ayo dilabat barina oge. Meniru was ambu manawi teh ambu teh teu damang, namun buktos nageuning sehat teu kuna naon. Nuhun ambu we tos damang mah. Pok na Pak RT bari nuturkeun Bahadira jeung Ambu Emeh arasup ka jero imah. Dek dariung-dariung di dinya, Ambu Emeh nyayagikeun cai sagala. Dengan lantaran cai nu ditahur ayeuna can asap. Kapaksa cai dipake nyuguhan teh cai enteh kamari, ceceun teh bari. Amuna ari tadi subuh basa kami ka karaya tangtas ngarona. Napunaon amuna? Bahadira tibanya daria hayang nyaho kana kaayaan pamajikanana. Geus sabenerna tadi subuh basa manehna ka karaya tangtas ngarona. Jabati kitu manehna ngarasa era ku Pa RT jeung pamajikanana. Nu datang barengan ka dinya da sugan teh Amu Emeh mah masih kena kaganggu pipikiranana. Ari taun teh geuning geus cager. Amu Emeh ngadon sarengah-sarengeh ditanya kitu ku Bahadira. Nguping mah tos di abah saurna amu tadi enjing saperos anu teu apal ka abah name sumping ngarona. Beneres teh teh amu? Atawa napi kumaha nu saleresna? Pak RT tumanya. Ngeunaan sabenerna kaayaan Amu Emeh tadi subuh? Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Thank you.
teh kunaon ambu mah jang RT? Teu dasar abahna we make gancang laporan kana wajib. Magawekeun batur bari na oge nya. Punten jang RT lah. Teu kunaon ambu mah teu kudu kieu, malahan sawangsuna diaku diajak ka jero teh. Bala abahna kalah ka geuning ngumungkeun ka jero. Padahal diaku mah sakumaha ilahar pamajikan ka salakina, ieu jabat tiris teh penting ditinggalkeun. Anu disamat anggur amat amakan abahna mah jang RT. Ya aku ngadon leos ini sukan tereka sawah, tereka kebon, ari teu ngadon laporan ka jang RT. Si nurus tunjung teh. Ngomongna anu emeh make ditungtungan ku ngajadian sagala kabahdira. Kahayang kabahdira terus debat loba omong bari nganahakeun kana jadi pamajikan, tapi ana dipikir bet asa eueuh teguna. Tangtangna era ku Pa RT jeung pamajikanana malah Bahdira nitah mulang deui ka Pa RT. Jang RT, oge nyi rumah teh mun ku ayeuna tos kersa sumbing ka saung abah. Namun da geuning ayeuna mah kieu kabungtosanana. Amu teh dikumanaon teu matak salembang ku kiduna tos ayeuna mah teu kedah seueur deui emutan. Mangga bae maruling mah sakali deui. Abah ngaturkeun nuhun kana kabelaanana. Atuh hapunten wiri abah parantos ieu. Ngadamelkeun ka jang RT sareng ka Nyai. Mugi-mugi amuna sing teras sehat. Atunya gitu berkali syukma mugi-mugi sing enak kapanak karatanana gitu. Nah mugi-mugi atuh ambu teras damang lah. Gitu berkali syukma mugi sing enak kapanak deui. Marian Aldi sareng warga lembur sadayana moal cicingun baris teras meluruh jam syukma. Atuh ayeuna patali parantos siang, Aldi sareng pun bojo bade permios bade wangsul mangga atuh ambu di kantun. Mangga jang RT mangga Nyai dasar awahna we batu ditekuna naon oge hayo ribut make nyusulan RT jeung si Nyai. Cik Abu Eme, mari menerima lemini rum ngajak sasalaman kamanehna. Rengse panitana berawe, Pak RT jeng pamajikan dengan ulang beka imana. Sakedeng gus jauh ningalkan imam Bahdira. Sani tinggalkan anakku saya mangkok Bahdira nyerita ke Abu Eme. Abu na hari tadi isu, ayo subuh bahasa manehna nyarekan ke kami sadar ente. Nyarekan? Nyarekan kumaha ari abahna teu pupuh teuing ngajarkeun kami nyarekan. Abu Eme siga nuhuh ngarasa heran tarangna meni ka rumah. Oh nyarekan ngamuk. Kami gagara datang tas narona hayuh mani ngusir ka kami. Leuwih nyeri hate teh make jeung nyebut juling sabaraha terus nita ini. Cing sadar teu waktu harita. Bahdira meni ngabulileng melotot ka Abu Eme. Najan kumaha keuheul jeung ambek engka caleung. Yeay, duka teuing saha nu ngamuk bari nage. Sahan ngusir ambu mah teu rumasa. Komo make nyebutkeun juring sagala mah. Bet nanya teuing atuh abahna regepkeun yeuh. Kami mah kakarabieu hudang sare da peuting hileuk wae. Jadi basa abahna datang teh kami mah teu nyaho. Nyahona ayeuna wae abahna tos di imah RT. Kitu dongengna mah bising teu percaya mah. Bising ditatanyakeun ka bantal jeung ka kasur ge urang kami ngeneng pi ka ditu. Mah harita di sana. Hadin nyamburkeun ka kami. Nyari kami gus aki-aki dah sidik maneh bahkan yang palon sidik karena rupa maneh aluna sidik maneh tutunjuk lu nyarekan nyebut puring nyebut siluman dulu mesir hari ngomong ke sekamar wae ya maneh na teru masa ah teru masa kami ngomong bari na teru masa ngamuk teru masa nyebut puring teru masa nyebut siluman mas ah bari na ge ahuri buta kugum ternyata mah kami tadi puting masa ditinggalkan ku maneh na maneh karuas abah na maneh karuas. Kaliwas kumaha? Bahdira penasaran hayangnya kana omongan pamajikanana. Nya bener moanya kami ngabohong. Tokna Abu Eme ngayakin pina keur ngarasa lakina percaya kana omongan manehna. Bahdira beuteung ngageser ka deukeut Abu Eme. Bari pok teuna beuteung karasa purih lantaran geus hayang dahar. Teu ieu dirasa ku Bahdira. Maka silih ku panasaran. Cing caritakeun amangi karuas kumaha? Mohon bae amuna, buru-buru caritakeun sing jelas, sing jelas yeuh. Apa mah rasa panasaran kitu? Kieu geramahna? Ari barajat teu ngadongengkeun sakur muka deungeun ka deupeuting. Kabeh ngadongengkeun ka Bahdira eueuh kaliwa. Tung nepi ka mana sadatangna dumeula. Dieu Bahdira jeung Pa RT. Bahdira nepi ka olohok dengan ngadongengkeun caritakeun ka deupeuting. Dong ngadadarkeun ka pindahan bahasa ditinggalkan merenak-merenak. Tengah ngadengi tanah dikandungkan oleh seorang yang jenderal di batu. Terus saya berdengar tanah kebunuh putera yang berdengar tanah ulangan. Bahwa
sadaya make nyari ringkat bulu-bulu sadaya. Ayahnya make bulu keung, padahal ukur ceritaan pemajikanan. Padahal ayahnya mah panggus dorong. Tak gitu, apa enak kejadian tadi puting, teh? Siapa puting? Kamu itu bisa sare, berin oge. Sare-sare ke subuh naku. Mata kami ternyamu, bahasa mana datang. Tuh, kami heran. Arima dengi, nyebutkan, ajarkan, kami nyarekan, amat-amatkan. Atau yang mengusir. Para rakyat itu yang amit-amit, ya. Sugan mohon ingat karena kejadian puting. Si nage karasa kene, tapi ke ayuna. Kadengi, serangnya gebeli gelumpang. Sidi, si gak jelman kurlumpang. Ih. Aku suruh ngegomrang si genung ragu mewadahan tina erat. Kehena? Kehena anu ditean heran mewadahan uwi. Menurag angerna tempatna di erat. Heran kami lebih heran sabab mangihan aisap utaman bere muli tulisan ngaranin Yanti. Buk, bener-bener heran atu wali gitu menyatana. Nah, nyaya kejadian matak herok ting, matak heran ting. Kelingkaran anjen ngeliput tinggal di mengisap utaman ini. Nah, ada kami lain tukang larang, maka nyebutkan karangan segala. Nyahan dia malah indah hong. Alus sapu tangan dia jabak alus, tapi di sengit, angin-anginan menyebal leber. Banyak. Di ambulannya aku mana isya wik? Nyak, kita. Ngajan tuh di ambulan, kita aku gugesa ngahiri-hiri sengit, abah no. Teburung ke ambul. Sugan watak seger. Ambul emeh, para mitra dan hatena merasa amat pogelan teran salah kina bangun tupati percaya. Karena omongan. Masa para wargi sadai masa. Kiraan ayah nabat lo ingin tubuh-tubuh kan? Salah yang disaksian kubah dia.
Omar sungkup singkap di jero eta kamar, bangun ayam di tiangna. Nyata menangani masa utangan dulu mengikutin kapang itu di tengah ini. Kalayan ditunda dirinya luhuran kasur hanapin batal. Tapi kenyataan ayin agus burang di tiang berpuluh tubuh-tubuh. Kumpungnya lantaran di tiang di kapang ibai. Kedung amu emeh ngebut pun bujur meluhur kasur. Baru terus ngebulan. Oh, ini makna? Heran, mungkin itu mah nyata, kayaan. Mungkin itu mah bawa-bawa, itu yang nyanti mana kayaan, amu. Atau ayah makhluk lian bangsa lelembut dan ayah makhluk ikan gak ulang tak hidup. Atuhin atuhnya. Sangka pikir wehnya jaba mikiran jadi anak, sukma canda ayah lalat tanan. Sandih ayuna ayah kejadian kitu, kejadian otak heran jeng helok. Sangka kera ima ye. Nunggu setelah tumpuin jadi pikiran bahwa jadi lamunan. Di urang kalah luar bali nage. Di sini bahan bingung mahulang kaya di kamar. Bambah dira cerikat tina diukmu ambu emeh keluar di kamar nak nuturkun bahdira kata tengahan ima. Yes ayah di tengah ima gek dari ukdui dari dua renage katempo oleh nubera. Ting hari renang tadi dua anjaran pek tengah renang naun-naun. Nasil-nasil dina hatena ditapuk kurupa-rupa kaheran jengka helo. Buka jadianu ke alaman ku ambu emeh. Malah bahdira meh mengingatkan kejadian tadi subuh. Tetap merasa heran sabab ambu emeh kamanehu. Maka manihana ayamu dari kata para mitra maka jengnya mitah imitra dari nyebut juri disadala inah hati bahdira muncul pananya nah akon-akon lungkul amu emeh gitu peta atau menaknya amu emeh kasarunahan atau kasarupan hal eta tacan katangi jawaban pasti kumanihana duaan utama namah kubahdira sedang amu emeh tetap ingat. Karena kejadian tadi puting ingat karena sapu tangan burun lebih sulam ku bedana bodas di tulisan meranjang. Orang keskagan tiku puting dewi malam Sabtu harita kacatur maya di Bandung. Mengenal sayus manihnya, bayang beja imang nana jembi bibi minar sukma. Pagawaian burang jeng putingan hulang-hulang, bening ngalamun mikiran sukma nuripi elin. Sebab wanci depi kamelangi sabang mangsa. Bojan antara manihnya jeng sukma cari kebahagiaan lagi pas ini pasang sudaya. Tapi luka kumah ngata imas pohara malam sana. Barang minang beja tinam mana jeng diwiwi, jeng sukma gus dua minggu, lewih lengit tukanya mana. Ya, lantaran inget mereka sukma ngajadikan imas birang putih mentara kamar-mana. Pagawaan manihnya menengah di kamar, mau beda lama dibaring kending yang pijenatnya sabar. Bojan menengah manih adik pantonah tara ditulaka. Namu saruat etawa teradaik dahar minum aku mempuntingnya teradaik sare ni. Gawai nangan mahulang bar. Hal etan najadikan keprihatinan ke juragan Soekarta Jenggu Mariyati. Dan etak minum datang emas. Oh, terlalu bisa daya. Yes, kio dewa para mitra kumah ya kejadian mana. Nah, itu orang teraskin emas. Carius nyambung menuju dua nama etak aduriat kawal aja. Menjaya sakara kencang hatusin rebunuhan lak seperti kabinuhan dan hati semestirang sana wujudin pantun malaka sedaya mana permis.